Ye, engke rek sasauran moal? Ayo ah. Nah, karek oge atuh ayeuna mah jam 12. Heeh, engke. Engke dinya. Nang wae. Ngabinya. Ngasauran. Ih, dede mah atuh sakola anjing katanya. Nyusulan mama. Iya atuh. Ya atuh mah budak. Da ngimilu wae eta mah. Eta teh aya wae nu nutur wae geura. Ya si nyarekan kolotnya. Coba idiot gitu. Uih we dede mah uih. Ah, udah hayu uling ih. Ini enggak. Si nyusulan mama. Miling. Ah.